kekuasaan tina kudrat. Naon lawan kudrat teh nyaeta ajzu. Wa yajibu pihak ta'ala al iradatu wa hiya sifatun qadimatun qaimatun bidzati ta'ala yukhassisu bihal mumkinah. Sifat anu berikutna nyaeta sifat iradat. Naon hanya sifat iradat? Wajib Allah itu kersa, wajib bagi Allah berkehendak. Ya kehendak Allah, iradah Allah, tidak ada yang bisa menolak. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima manata wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Itu doa ba'da salat yang didawam oleh Nabi, yang ma'dzurati Nabi. Allahumma la mani'a, ya Allah, la mani'a, tidak ada yang bisa menolak. Lima a'taita, terhadap segala sesuatu yang telah Engkau berikan. Wala mu'tiya lima manata, juga tidak ada satu zat pun yang mampu memberikan lima manata terhadap apa perkara yang engkau cegah. Perkara anu tos dibikeun ku Allah moal aya anu bisa naon nolak. Perkara anu ditolak ku Allah, dihindarkeun ku Allah, moal aya anu bisa mere. Wala rada lima qadaita, moal aya anu bisa menolak karena keputusan ti Allah. Ya, wala rada lima qadaita. Wala yanfa'u jadi min kajad. Tidak ada satu zat pun yang bisa memberikan kemanfaatan kecuali Allah telah memberikan kemanfaatan. Nah, hikmah kita berada di sini, iradah Allah, kehendak Allah, dengan izin Allah. Jelas cek hadis Nabi, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Man sing saha jelema, barang siapa saha wae yurid, yang telah dikehendaki, may yuridillahu, siapa saya yang sudah dikehendaki oleh Allah. Nah, awas, sawai jelema anu geus diirodahkeun ku Allah, dikersakeun ku Allah. Bihi ka eta jelema khairan, untuk berbuat baik. Lamun aya jelema dikehendaki ku Allah kudu berbuat baik. Ya, nyeun hadan yufaqihu fiddin, maka dia akan diberi pemahaman tentang agamanya. Urang belaan maksakeun karena niat kebaikan. Nges jelas kudu dong, ngaji ini adalah baik, mengkaji tauhid adalah baik. Jelema kudu kuat tauhid heula, kudu kuat akidah heula. Insyaallah moal nyasar. Hidupna moal leungan karena ketauhidan kita. Hayang paham agama, belajar agama karena tujuannya ingin belajar kebaikan. Lamun aya jelema geus dikehendaki ku Allah khair, akan berbuat baik, yufaqihu fiddin, maka dia akan diberi pengertian, pemahaman, tafakuh fiddin dan agamana. Lamun agama geus paham, dunia nuturkeun. Eta hadis jelas eces nemres. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa yang dikehendaki oleh Allah untuk bisa jadi baik, khair, maka Allah akan memberikan minimal tadi itu, memberikan pemahaman dulu dalam masalah agama. Ya, betul, mencari dunia kudu make ilmu. Man aroda dunia fa'alaihi bil ilmi, wa man arodal akhirata fa'alaihi bil ilmi, wa man arodahuma fa'alaihi bil ilmi. Jelema awas, lamun hayang mencari dunia, hayang paham kana masalah dunia, kudu make naon? Ilmu dunia, bisnis, ekonomi, manajemen, akuntansi, ikuti ilmu-ilmunya. Ekonominya, syar'inya hanya atau yang konvensionalnya, ikuti ilmunya. Kumaha carana eta berasa dengan modal yang sekecil-kecilnya mendatangkan keuntungan yang sebesar-besarnya, itu ekonomi, ilmunya ada. Siapa yang berkehendak seperti itu, makin ilmu, ulah lucon. Pasti bisa macam-macam, acan beunghar meureun kekeh nyaho ilmuna taktik. Aya ilmu yang secara praktek, awas, aya yang praktis, aya murni, aya pure scientist, aya ilmu murni, aya aplikasi sains, aya ilmu terapan. Jelema sanajan teu belajar sampai perguruan tinggi, kunaon usahana maju, dia praktek. Ya, jelema sekolah SMK jurusan insinyur, insinyurnya jurusan naon? Mereka bangunan atau sebagai tenaga sipil, teknik sipil, belum tentu dia lebih paham dibanding dengan tukang nembok geus puluhan tahun. Nu tukang tembok puluhan tahun jeung insinyur atau sarjana teknik anu kakarak bijil tidak akan bisa dikalahkan dengan insinyur tersebut. Pengalaman dong. Ieu mah aplikasi saintis, ilmu terapan, langsung praktek. Itu mah naon? Ilmu teori dan teori. Nah, bagi Allah tidak mustahil. Bagi Allah berkuasa, berkehendak. Si eta jelema keur SD belet, bahkan teu naik-naik, nah hari geus SMP na jadi lagi kahiji, mustahil teu? Henteu. Ya, kalau dasarnya ilmu agama itu akan beri pemahaman karena niatnya baik,
mayyurillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Itulah iradahnya Allah, kehendaknya Allah. Tidak ada yang bisa menolak ketika Allah akan memberikan keilmuan apapun, ilmu dunia. Komo naon mah agama. Wa man arada al-akhirah, akhirat masalah agama ya. Pikaherateun pa'an bil ilmi, cara salat, cara puasa, cara haji pakai ilmu. Itulah yang disebut dengan ilmu amaliyah, ilmu yang diamalkan, amal ilmiah, amal berdasarkan ilmu. Karena apa? Tadi itu sudah tercatat, barang siapa yang dikehendaki Allah berbuat baik, maka akan diberi pemahaman dalam bidang agama yufaqihu fiddin. Selanjutnya, ketika Allah berkehendak, Allah teh disifatna ieu iradah teh nyata wa yuru piha al masyiah. Nu dimaksud ku iradah teh al masyiah. Apa masyiah teh? Gerak langkah. Apa masyiah? Kehendak Allah. Masyiah itu tidak bisa tawar lagi. Dan pada mangos teh insyaallah, kalau Allah berkehendak, in arada, lamun Allah berkehendak gitu iradat Allah. Bade moal ka Jakarta teh insyaallah. Jangan memastikan yakin saya berangkat besok hari. Jangan. In misalkan in harfu syartiyan wa jawabin. In harfu syartin wa jawabin membutuhkan kerja. In huruf syarat membutuhkan kerja. Syarat loh. Apabila, jika, seandainya, kan begitu. In itu. Apabila, jika, seandainya, kalau gitu kan. Sya'a, Allah berkehendak, masyiatilah data, iradatilah data. Lamun Allah ngahendaki, lamun Allah berkehendak, insyaallah teh. Wa illa pala, mana jawabanana in bieu teh pan ngabutuhkeun jawab. Lamun apabila teh awas kadenya, lamun maneh teu bener sakola maka moal hasil boga ilmu. Ha, insya lamun Allah berkehendak jadilah kun. Ingat dan doana Allahumma anta rabbul asyadim masya Allah kana, dengan kehendak Allah kana aya sekali perkara. Wa malam yasha, jelema anu tidak dikehendaki ku Allah lam yakun, moal boga kabisa lam yakun. Mata kududa wala haula wala quwata illa billahil aliyil adim. Ingat innallaha ala kulli syai'in qadir. I'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Ingat, perhatikan. Maka ilmu orang ayeuna, ilmu ingatlah. Ilmu perlu diketahui. Ketahuilah kalian. Anallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah kepada segala sesuatu qadirun. Dalil sifat naon tah? Kudrat, ya. Bi kulli syai'in alimun. Terhadap semua perkara Allah uningan. Allah mengetahui. Diketahui, dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Ari sifat iradah teh nyaeta wahya sifatun maujudatun, sifat maujudatun, sifat anu aya langsung dat Allah, maujudna Allah, nafsiyah datihana Allah, qodimatun qaimatun anu qadim, hartina anu qadim teh aya teu aya mimitina, akhir teu aya tungtung. Qaimatun teh eta sifat iradah teh termasuk sifat qaimatun anu jumeneng kalawan datna bidzati taala, kalawan datna Allah taala. Yukhassisu bihal mumkina, yukhassisu anu nangtukeun Allah taala biha kalawan eta sifat iradat al mumkina kana sakabeh perkara, bil wujudi kalawan ayana, au bil adami atawa kalawan eueuhna, au bil gina atawa kalawan beungharna, au bil fakri atawa kalawan fakirna, au bil ilmi atawa kalawan nyawana, au bil jahli atawa kalawan bodona, ila ghairi dalika nepi ka salianti eta. Ya. Stop sampai sana dulu ya. Ya, stop dulu. Koma, baru koma ini. Berhenti rehat sejenak. Kita berpikir sekarang. Qodimatun qaimatun bidzatihi ta'ala. Qodimna Allah bidzati ta'ala. Qaimana Allah bidzati ta'ala. Allah ngayakeun sakabeh makhluk tanpa perlu bantuan sekecil apapun dari makhluk. Bi ba'di ma yajuju alai. Mungkin ini ada semua makhluk, baik sebagian atau seluruhnya. Itu masih sifat yajuju, sifat jaiz bagi Allah. Allah rek ngabeungharkeun, Allah rek ngayakeun, Allah rek ngaweuhkeun, Allah ngabodaskeun, Allah ngahidangkeun. Maksud artinya mungkin ini adalah sifat jaiz. Ayana mungkin, ayana makhluk. Jeung teu ayana mungkin atau teu ayana makhluk. Wajib, mustahil, jaiz bagi Allah. Jaiz tuh, menang bagi Allah. Atuh lamun kitu mah Allah kapaksa. Ya, wihade rek nyiptakeun makhluk, rek teu nyiptakeun makhluk, bagi Allah itu wajib, mustahil atau jaiz? Jaiz. Hak Allah dong. Contoh hak Allah di sini,
Bagaimanapun juga Allah ngabeungharkeun, Allah ngayahkeun, Allah ngeuweuhkeun. Itu mah mayajuzu. Tuh, sifat anu berhubungan sifat jaiz. Apa? Jaiz. Jadi boleh kaharti ku akal ayana jeung teu ayana. Kaharti ku akal beungharna jeung miskin eta jelema. Kaharti ku akal nu teh hartana melimpah ruah. Gagah eta hebat bahkan sombong mah duitna miliaran ratusan miliar. Cek Allah sia hiji waktu tahun 2020 kudu anjur. Aya jelema dongkap ka abdinya. Pak Ustad, abdi teh baheula mah cek sana hoyong ge, hoyong makanan ti luar negeri tinggal telepon, anu haneut keneh, hamburger anu haneut keneh, kan lewat udara bisa. Mesen saking loba duitna. Geus wareg kadaran ku anu di Indonesia, hayang Thailand, hayang ti Hong Kong, hayang bisa. Tapi ketika Allah maneh sifat sombong, berapa harta yang sudah engkau infakkan? Harta yang sebenarnya itu bukan ini. Yang kau infakkan, yang kau wakafkan, yang kau sedekahkan, ngan boga hati sombong mainan, aing mah moal beak 7 tuna oge. Hanya beberapa selang, tidak lebih dari 1 tahun bergelimang dunia harta. Ku Allah diiradahkeun, diayakeun ku Allah, diawahkeun ku Allah. Au bil wujudi, au bil adami. Ima ayana wa ima wana. Rat eta harta nu ratusan miliar dalam hanya waktu kurang dari 8 bulan. Plang hancur usahana, ripuh, terkena penyakit, diabetes, jantung dan lain sebagainya. Karena apa? Karena ada harta yang engkau makan hak orang lain. Ingat, syariat hakikatna naon? Allah dengan sekret netra irodah Allah. Naon tah? Allah nu ngabeungharkeun, Allah anu makirkeun. Tadi jadi bagi Allah itu jaiz. Ngayakeun jeung ngeuweuhkeunana sakabeh perkara mungkinat teh bisifati kalawan sifat kal bayani awisiwadi, sifat bodas atau sifat hideung ya gitu. Sifat bodas bisa jadi hideung bisa jadi teu mustahil kan. Bodas jeung itu sangat kosmastik jeung magrib beureun. Awas eta mah pameun teh meuni bodas meuni hideung mong lamun aya bodas leungit naon hideung, aya hideung leungit bodas gitu. Aya berang leungit peuting, muncul peuting leungit berang. Tulijul laila fi nahari wa tulijun nahara fi lail. Allah ngasupkeun berang kana naon? Peuting ya, ngasupkeun peuting kana berang. Bagi Allah wajib, mustahil, jaiz. Jaiz. Ya, itu kembali hak prerogatif Allah. Nah, au bil gina wa bil fakri atau ngabeungkeun Allah, makirkeun Allah, au mere kanyaho Allah, bil jali mere bodon Allah eta. Belajar belasan tahun, puluhan tahun teu bisa-bisa wae. Kunaon ieu teh? Hakikatna Allah, sareata urang pikir oh udah loba dosa. Loba dosa. Nah, ketika Allah ngabeungharkeun, Allah minterkeun, Allah ngabogokeun, maka timbul ayeuna urang. Ilmu neangan ilmu teh neangan wajib teh. Bisa wajib teh? Teu. Pan geus tadi hiji kalimah wa may yurillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Lamun kewajiban ilmu wajib thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Nepi ka iraha dengan ilmu teh eueuh tungtungna can di kubur mah. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Mereka mana jauhna teh walau bisir. Utlubul ilma walau bisir. Tina fardhatun kunaon teu ngagunakeun thalabul ilmi fardun. Tapi fardhatun takna taklil mubalaghah. Mata bukan fardun, leuwih ti fardu, leuwih ti wajib. Banget diwajibkeun dengan naon teh? Ilmu teh. Ya. Education for all, pembelajaran untuk semua. Teu laki teu awe, awas, teu budak teu kolot. Dengan ilmu mah thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Nunggaran jama muslim laki atau muslim awewe wajib dengan ilmu. Wajibna kumaha? Fardhatun banget diwajibkeun. Kemudian long life education, sampai kapan kita mencari ilmu? Tadi hadis Nabi teh, utlubul ilma minal mahad ilal lahdi. Long life education artinya pendidikan seumur hidup. Ti mimiti ayeuna keur digendong kieu can dikubur mah priang lahat. Wajibkeun dengan kewajiban neangan ilmu. Sampai sejauh mana neangan ilmu teh? Tidak mengenal waktu, tidak mengenal tempat, walau bisin cek Nabi. Teangan kumaneh ilmu sampai ke negeri Cina. Nepi ka ayeuna Indonesia hayang kumaha Cina. Selain masalah hukum ka Cina na saking kunon ti Mekah ka Cina
timbadina kacina saking jauhna tidak mengelah ya. Margina syarat menang ilmu teh kitu kan. Urang hayang menang ilmu tauhid ya. Nah ini ilmu tauhid ilmu murni, ilmu tauhid. Nauhidkeun urang ka Allah tauhid eta ilmu terapan. Kijam ieu mah kitab Tijadu Darek mengkaji tentang ilmu tauhid diterapkeun urang dalam kehidupan sehari disebutna urang bertauhid. Tauhid mah disebutna ilmuna aplikasi saintis. Ilmu terapan lamun ilmu tauhid pure scientist ilmu murni. Fikih kudu aya ilmu fikih, tafsir aya ilmu tafsir ya, ilmu al-qaid, ilmu tauhid untuk menghadirkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Caranya seperti apa? Caranya kita mengenal sifat yang wajib bagi Allah 20, sifat yang mustahil bagi Allah 20, sifat nu hiji ya jumlah 40 hiji, sifat nu wajib bagi Rasul 4, sifat nu mustahil bagi Rasul 4, sifat mustahil bagi Rasul 1, jumlah salapan jeung 40 hiji, jumlah 50. Itulah aqaidul iman yang tercantum, tertera, terbersit dan tersirat walau bagus tersirat dalam kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya. Lanjut dengan kuasanya Allah, dengan kehendaknya Allah. Allah ngabeungharkeun, Allah makirkeun, Allah merenyaho, Allah ngabodokeun ila goyega dan selanjutnya aja. Kal maqadiri katauli wal qasi wa kal azminati wa kakauni fi zaman Ibrahim au fi zaman Isa alaihi wassalam wal amkinatu kakauni fi Makkah aw fi Taif wal jihadi kakauni fi jatil masyriq au fi jatil maghrib waliduha ai lawanan sifatna eta iradah teh al karohatu nya sifat karohat mustahil Allah kapaksa. Bimakna apa itu maknanya karohat? Bimakna adamil iradati teu ayana kehendak Allah. Awas, kita diberi oleh Allah sebuah pilihan, sebuah takdir. Allah menentukan kadarnya. Kadar seperti apa? Maqadir, ukuran beungar. Cek urang jelema urang nyari teu boga mobil, saya eta boga hiji. Beungar cek anu teu boga mobil, kanu boga mobil hiji. Cek anu boga mobil hiji nyebutkeun beungar, kanu boga mobil 2. Terus dan seterusnya. Karena ukurannya ku Allah. Tong maksakeun ayeuna urang dagang cilok nya batina nganukur 20.000 bari jeung bae eta cilok usumurna kieu maksakeun hayang meuli toronton jangan hutan pasir. Tah mantak ayat tamani, ayat taroji. Tamani sebuah rencana, tamani sebuah kahayang, tamani sebuah ide, tamani sebuah harapan anu jauh kananya yang jauh tina kenyataan. Itu tamani. Ada lagi taroji. Taroji itu adalah sebuah harapan yang mendekati kepada kenyataan. Itu taroji, harapan, optimis kudu aya dong. Nah, Anda kesini taroji tamani, taroji harapannya yang minimal lah kita sedikit meminimalisir kebodohan kita, meminimalisir yang hal yang tidak tahu oleh kita. Berarti ulah kepajar genting urang hidup dalam dia tutulap ilmu. Nah matak meminal itu berkehendaklah Allah datang ke dia mengkaji ilmu tauhid. Artinya apa? Ukurnya sudah ditentukan oleh Allah. Harapan harus ada. Matak dina ibadah teh dikaji teh harapan itu optimis, ada lagi pesimis. Urang aduh rada kener ya. Besar harapan itu optimis. Dina ibadah kudu aya khauf jeung roja. Rasa takut pun harus ada. Namanya khauf. Rasa optimis harus ada roja. Dina ibadah pekerjaan pun kudu seimbang antara khauf jeung roja. Model manuk dengan dua jangjangnya. Jangjang yang pertama disebut roja penuh dengan harapan kepada Allah. Ibadah salat harapan tetep urang pada pandayana surga. Coba lamun uji mina surga salat taek mah moal cacak-cacak di naon di beler-beler surga untuk mereka yang salat khusyuk. Nah keukeuh we disingseunnan ku narakawel. Narakawel pikir orang salat ah kepala aing moal salat capek-capek gawe teu kapake aing gawe salat. Narakawel keneh gitu kan. Eueuh kasieun. Nah, khauf rasa takut. Ibadah teh harus ada harapan, roja ya. Apa itu roja? Optimis, harapan masa depan. Khauf rasa takut sieun teu diterima ibadah urang. Ibadah ge kudu aya khauf jeung model khauf jeung roja teh lamun dina mandok mah model dua jangjang. Jangjang atau sayap pertama itu harus ada roja harapan kepada Allah, dan jangjang yang satu pun sayap itu adalah merupakan khauf rasa takut kepada Allah. Maka keseimbangan tersebutlah terus aya ukuran ti Gusti Allah. Kal maqadiri katoli panjang umur pendekna wal qasri panjang pendekna umur pendekna ya. Wa kal azminati jeung zamana waktuna kakaunihi fi zaman Ibrahim timiti zamana Ibrahim au fi zaman Isa atau Nabi Isa alaihissalam.
Bagaimana hubungan tempat? Wal amkinah, masalah tempat, situasi dan kondisi. Bagaimanapun waktu itu di Mekah atau di Thaif, jihadna anu ayat masjid sebelah timur atau jam maghrib sebelah barat, itu sudah ada aturan Allah. Lompat ka mana oge moal ngalangkungan ngalewihan tina takdir Gusti geus dikotorkeun. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh innallaha balighu amri qad ja'ala Allah likulli syai'in qadra. Surat naon tah? At-Tolaq tingali ayat 23. Wa may yattaqillaha, barang siapa yang bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, maka Allah akan berikan jalan keluar dari kesulitan. Inna ma'al usri yusra, setelah kesulitan pasti ada yang mudah, kemudahan. Sing yakin ka Allah distantukeun ku Allah. Mustahil bagi Allah urang rek ka Mekah. Tah, geus pesimis manten urang mah. Pan nanti kudu aya optimis jeung pesimis. Optimis kudu aya, pesimis kudu aya. Antara roja jeung haop kudu seimbang. Cek Om Ali, mustahil Pak usaha abdi kieu ngahonor bisa ka Mekah mah. Tidak. Saya itu ka Mekah itu berangkat pertama tahun 2013 pemasihan karena jual baca kitab. Tahun 2013 saya berangkat ke Mekah hajian dengan istri, bodakan 10 juta. Biar Mas, merang kumaha cara mah? Aya dana tangan haji waktu itu. Cukup dengan modal 10 juta di modalan ku BRI Syariah, ya, di perusahaan Kemenagna bisa. Bisa. Di mana atuh sesana eta? Nambah-nambahan kon ku Allah. Lamun urang takwa ka Allah ngajar santri we. Udah ngajar gaji PNS batu 3 harita. Naik kana 3 B ngan ukur 3 juta 300 bari boga hutang ka bank. Sesana gajina berarti 1 juta 300. Arek di mana na mohanana? Tong sieun maneh nya. Naon cek Allah? Qad ja'al li kulli syai'in qadra. Allah nutos memberikan kada nu nyampe ka sa innallaha balighu amri. Allah nu ngadugikeun ka segala urusan teh. Nabi alhamdulillah ya ka Mekah balik lain aya disebut haji lain ya. Naudzubillah ngan geuning pengalaman urang di ditu ya. Ngasaan di Nabawi, ngasaan di Raudhah, ngasaan we ngan Ka'bah sarta ya. Mata kudu ya minimal PC haji lah. Nah ya Allah ya doa ieu PC haji teh. Pak Haji doa amin amin amin. Ya, amin. Langsung teruskeun. Wadiduha ari lalawanan sifat eta iradat ayat al-karatu nyaeta karohatina kapaksa bimana adamul iradati teu ayana kehendak Allah wa lam annal iradata inda ahli sunnah maksudna ahli sunnah wal jamaah. Apa yang dimaksud dengan iradah atau kehendak Allah inda ahli sunnah wal jamaah, yang dimaksud itu ada iradah yaitu adalah ghairul amri waridha wal ilmi ya faqad yuridu wa yamur, yaitu Allah itu dengan segala kehendak Allah menurut ahli sunnah ya adalah ghair amar. Ini ada termasuk selain daripada urusan perintah waridha, tapi orang teu kapaksa berarti asa teu kapaksa ridho ya. Allah itu tidak kapaksa, Allah itu ridho dengan segala kehendaknya. Allah itu tahu. Jadi dalam segala urusan ya goyang Allah ngarobah segala urusan waridho Allah ngarobah Allah nangtukeun ya wal ilmu Allah memberikan pengetahuan faqad yuridu wa ya'mur ya. Awas gur amri ini masalahnya gur amar ya tanpa ada perintah ridho teu kapaksa Allah tanya tapi ridho Allah terang. Jadi faqad yuridu wa ya'mur wa yardo ka imanin min ilahi imanau mitla Abi Bakar. Awas lamun urang geus narimakeun kana iradana Allah maka urang bakal teu kapaksa malaksanakeun pati saha Gusti. Lamun urang geus katempelan iman yen Allah teh dengan kehendak Allah semuanya maka Allah ridho ikhlas urang narimakeunna. Lamun urang percaya kana yakin Allah wajib sifat iradah berkehendak maka urang oge mengetahui Allah itu dengan dasar hati yang kuat. Seperti Allah berkehendak, Allah merintah, Allah itu. Siapa lagi? Kaimanin man. Seperti iman aja mah. Alimallahu anu geus dibaekeun Gusti Allah hak kata Allahu Gusti Allah. Tina ilmuna Allah dibikeun ka jelema. Imanau kana imana. Man alimallahu imanau. Seperti apa? Mitla Abi Bakar radhiyallahu anhu. Seperti imana ilmu imanu dibikeun ka saha? Ka Abu Bakar radhiyallahu anhu. Apakah Abu Bakar ketika mendengar ya kabar Nabi bahwa Nabi itu Mi'raj Isra
Mi'raj langsung meyakini atau meragukan? Langsung meyakini. Tah eta ilmu iyan jelas eta mah dasarna imana geus eces nya. Henteu make ragu-ragu deui, henteu make ragu-ragu deui. Wa hada yuqaulu wajibun li ghairi li anu haitsu ta'alluqut ilmu Allah taala wa iradatuhu wa biwujudi fi waqti wajaba wujuduhu fi wa yastahilu adamu fi dalikal waqt wa yuqalu mustahilun ila ghairi wa qad la yuridu wa la ya'mulu wa la yaqul kal kufri mimman tukiru bahwa mustahilun. Iman jelema, imana jelema kusab ilmuna Allah kawasan Gusti Allah. Contoh Abu Bakar langsung hakul yakin, aya ainul yakin, aya ilmul yakin, aya hakul yakin. Ilmu yakin, keyakinan akan tahu aja. Yen di Mekah itu di tanah haram, di Masjidil Haram aya Ka'bah. Ngadenge gitu, terang bentukna Ka'bah. Tapi jelas Ka'bah teh ngadenge aya di Mekah, bukan di Madinah. Ka'bah teh aya di tanah haram, aya di Masjidil Haram. Apakah bentuk Ka'bah bulat segitiga atau lonjong? Tidak tahu. Ngan nyaho teh urang diberi pengetahuan, diberi kabar eceuk yen aya Ka'bah di kota Mekah di Masjidil Haram. Aya di naon? Anu yakin. Nah, ilmu yakin kan sekadar nyaho, anu yakin. Ternyata di gambar. Oh, ieu geuning. Gambar naon teh? Gambar Ka'bah, bentuk Ka'bah teh sebagai kubus, henteu segitiga, henteu buleun. Eta mah anu yakin katingali ku mata dohir. Aya deui hakul yakin ditakdirkeun ku Allah. Urang berangkat ka mana? Ka tanah suci, ka Ka'bah tah. Naon teh? Ka'bah teh hakul yakin. Tapi ketika Abu Bakar ngadenge gitu jengkir, padahal ikut, tidak ikut bersama Nabi waktu Isra Mi'raj, tapi langsung teu ragu-ragu deui menyatakan apa? Menyatakan iman secara hakul yakin, secara hakul yakin ya. Wa hada yuqaulu wajibun li annahu haitsu ta'alluqun ilmillahi wa iradati bi wujudi bi waqti wajaba wujudna Allah, wajib ayana Allah pihi wa yastahil adamu jeung mustahil teu ayana Allah dina eta waktu. Wa yuqaulu mustahil, awas Nabi Isa ketika ayeuna rek dipayanten dijatuhan diangkat kaget ku Allah, itu iradah Allah. Nu disalib saha Isa bukan ya, bukan. Ketika yang itu Nabi diangkat ke langit, yang dijatuhan eta mah lain Allah nu nyasarkeun, mana yang sasar. Ya, yudilu bima yasha wa yudhibu memang Allah. Tapi Allah dengan berbuat seperti itu tidak dolim kepada mereka yang memasukkan ke neraka orang-orang kafir. Itu bukan dolim, keadilan Allah. Allah ngasupkeun jelema ahli ibadah ka surga. Ingat, itu dengan rahmat Allah, bukan dengan ibadahnya. Ayo, Nabi aja mengatakan minta rahmat kepada siapa? Kepada Allah. Nah, urang lege ibadah goreng patut Gusti abdi mah bade lebet ka surga ku salat abdi, ku ngaji abdi. Awas, berarti urang geus naon tah? Geus tolak kana kehendak Allah. Wa qad yuridu wa la ya'mul wa yadu kal kufri, seperti jelema nu kufur mimman tina ilmun Allah. Urang teu percaya. Hirup ngadoa terusan maca naon ieu? Maca Yasin, maca Waqiah, maca Al-Mulk, beurang penting teu beungar-beungar. Heuda tujuanna urang hayang naon? Maca konten hayang naon? Hayang beungar. Ingat, Allah pun mengetahui ya bagaimana sikap mual imana sahatah Firaun. Jeung Allah bakal imana si suharo Firaun. Oh, walayat do kakupi mimman alimallahu adamu asanata iman mitlu Firaun wa Haman wa Qarun kalmasi. Ingat, keukeuh we da moal iman ari Firaun kacaitakeun iman teu Haman teu Qarun teu kalma eta jelema anu geus dicap ku Allah moal iman bisa iman moal Firaun dijebleh-jebleh karang adat arek iman geus tina naon tah cai nyapas tang geus digonggorokan moal ditarima lah nya dilelepkeun langsung. Qarun tina miskin aya bisa ibadah teh lamun beungareula geus beka beungaran lupa lah Qarun. Haman itulah patihna Firaun anu ngabohongkeun ka Firaun supaya percaya ka Haman ya, mendeteksi dini bahwa bakal kejadian diruntuhkeun naon ieu teh kerajaan Firaun. Tuh Haman iman teu? Henteu. Beda jeung suharoh Firaun aya nu iman, tukang sihir kan? Suharoh Firaun.
Wakal mahasil waqiati jeung teu jadi perbuatan-perbuatan maksiat anu terjadi fil kauni dina kenyataan di alam sekitar urang painal jamnya wakun bi iradatihi sadayana eta moal lepas tina iradahna Allah ya. Awas, tapi ingat wa pasadun ya'muru Allah Allah teu nitah menghancurkan, Allah teu nitah nyeun karuksakan. Wa qad ya'maru jeung nyata ya'muru wala yuridu ka imanin billahi ta'ala. Allah itu berkehendak lain marentah. Allah itu marentah wala yuridu, tapi Allah dalam artinya itu menyebutkan orang tidak berkehendak teu keimanan. Eta mah kehendak Allah iman jeung teu iman. Ngan Allah mah marentah naon? Iman we. Eta iman. Ulah teu iman min eta annahu la yu'minu kal imani mimman dzukira wa inam amaru bi ma kauni lam yu'minu min hikmatin bi almiha. Allah taala la yas'alu amma yaf'alu fal aksab arbaatun. Pokona mah urang sadaya nu hadir ti dieu yang mengkaji kitab ini tong rek ngaragukeun deui kana sifat kudrat iradati Allah Subhanahu wa taala. Iman urang dikehendaki ku Allah, iman urang diparentah ku Gusti Allah. Berarti jelema iman belum tentu iman. Ngaku iman belum tentu iman. Ya ayyuhalladzina amanu aminu. Kunaon dina Al-Qur'an seperti itu? Sebab teu saeutik jelema ngaku iman tapi teu naon? Teu iman. Tak dina Al-Qur'an, hei eling-eling sakabeh jalma amanu. Aminu kudu iman maneh kabeh. Teu saeutik jelema ngaku iman tapi teu iman. Ari amanu mah fi'il madi sigade lamun aminu fi'il amar huruf sarua kitu tah beda harkat beda mana dibaca amanu jadi fi'il naon fi'il madi hei eling-eling sakabeh zaman nu geus iman aminu fi'il amar kudu arariman maneh kabeh tuh beda lamun dibaca amanu jadi fi'il madi lamun dibaca aminu dikasrohkeun mimna jadi fi'il amar. Kekuasaan Allah mutlak. Fal aksamu arbaatun warido lazimun lil amri wa ta'alaqul iradatu bi kulli mumkin kal qudrati lakin ta'alluqul qudrati ta'alluqu ijadun wa idamin. Ingat yang bagian pertama Allah itu adalah nu kasifatan ku kudrat. Allah itu kawasa, Allah itu berkehendak. Kehendakna Allah ingat fal aksamu arbaatun bagian-bagian anu bieu disebut iradana Allah. Urang mengetahui dengan ilmunya Allah ya eta opat ar-ridho war-ridho lazimun ridho anu mutlak eta anu musti lazim lil amri kana semua urusan kana semua perintahan urang narima urang ridho diparentah ku Gusti Allah ya hadirin insyaallah urang teraskeun dina waktu anu sanes mudah-mudahan aya manfaatna kangge kesempatan ieu dicekapkeun sakieu wae subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.